Dalaramar sadayana. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama shifa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dahu ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayat. Shadaqallahul azim wallahu ta'ala a'lam bimuradi. Hadratul mukarram, para alimil ulama, para ustaz, ustazah, para ibu, para bapak, sepuh-sepuh simkuring sadayana, wargi-wargi simkuring sadayana, anu kalintan dipihormat ku simkuring. Oke, mudah-mudahan para wargi sadayana salawasna aya dina tayungan rahmah berkah Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus keluarga besar Bapak dan Nana sareng Ibu Juwairiyah Bapak biutnya. Oke, Pun Rai Neng Mutia Insani SPD sareng Adnan Khairi Eskom sarjana komputer komunikasi komputer. Anu mudah-mudahan dina ngambah sagala rumah tanggina aranjeuna aya dina bimbingan hidayah inayah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina wengi ieu urang sadayana tiasa ngapal ngariung berwajahah di ieu tempat anu mudah-mudahan kempal ngariung urang sadayana dina ieu saat sing dicatat sebagai jamaatul rahmah, kempelan riungan anu dicebor di wuwuh rahmat kadeuleuh kanyaah Allah Subhanahu wa taala, sehingga calikna ibu, capekna bapak, cangkeulna ibu bapak, tundukna nunutanana nepi katibratna oge, mudah-mudahan tetap dicatat sebagai ibadah monggo Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadaya paduka alam anu mulia nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana kalabat umat mantena anu insyaallah kacebor musafaatul uzma ti mantena jaga diumil jaza wal hisab. Amin. Maka langkung tipayun urang sasarangan maoskeun shalawat wa barik anu mudah-mudahan ku aosan shalawat wa barik ieu wabil khusus Pun Rai Neng Mutia sareng Adnan dina ngambah sagara rumah tanggina aya dina tayungan Allah Subhanahu wa taala. Malah mandar mudah-mudahan dipaparinan dilungsuran turunan murang kalih nu saroleh soleha
rizkina dijembarkeun oge pinuh ku barokah. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin rumah tangga mah cek sepuh mah teu aya guruna. Dan tiap rumah tangga kadang masalah teh sok beda-beda. Aya masalahna sami tapi cara meresanana nu teu sami. Aya cara meresanana geus ararapa masalah nu datang kadang balareda, sehingga guru nate kahiji ilmu, kadua pengalaman. Jadi kudu nama ideal nama anak rumah tangga teh beuki dieu teh beuki harmonis,
Da beuki dieu teh meureunna suami istri teh semakin saling mengenal. Neng Muti kakarak ayeuna penting ayeuna dek mengenal Adnan secara utuh menyeluruh. Adnan goge bade neme bade kenal kaneng Muti teh kabojo Kang Adnan teh neme ti dinten ayeuna ngawitanana teras kapayuna. Da ari ti dinten ayeuna atawa ti dinten kamari ka tukang mah kerek eceuk. Aing ngaran eceuk mah da tara puguh. Laras da? Bunyi ngaran eceuk mah tara puguh. Ngaran noong mah tara jelas. Nu katoong naon, nu disangka naon. Nu katempona mungkin naon, dina kotak urang mah disangkana naon dan noong. Tah keur bobogohan mah kerek noong. Nah, da kerek katingali bageur teh katingalina. Katingalina cicingeun teh katingalina. Da geus rumah tangga mah geuning loba nu alarane nya. Keur bobogohan mah ancin katempokna. Nah, ari geus rumah tangga jadi rowo, da aslina eta mah tah. Kitu. Keur bobogohan mah diajak jalan-jalan teh tara loba kahayang. Nah, ayeuna mah meuni asa loba kahayang aslina eta. Matak Adnan teh kudu siap eta teh. Nya tadi di jam kobulan kuramana Neng Muti ayeuna mah janten ramana salira oge. Bapanana teh nya janten apa Adnan oge eta teh kadeh. Cep Adnan Khairi ku bapa ditikahkeun ka putri teges bapa Neng Mutia Insani. Tanahan nu diijab qabulan teh ngan seukur almana Neng Muti jeung Adnan. Neng Muti nana teu ngiringan lain teu hadir tapi teu dilimatkeun dina ijab qabul. Nah, margi pamengkeun nu gaduh tangdeung waler. Weunya nu gaduh tangdeung waler teh pamengkeun sanes istri. Tah jadi seolah-olah panana tadi teh ngaijabkeun kitu teh ka Adnan teh cek Adnan ti mimiti detik ayeuna ieu Neng Muti teh putri kadeudeuh kaneumeuh tanya apa ku apa dititipkeun ka salira. Kamari mah mun Muti hayang jajan baso ku apa dipangjajanankeun. Ayeuna wayahna cek Adnan nu jadi salakina kudu neangan tukang baso. Kamari mah mun Muti tiris ku apa cek panana teh jeung ku bijuan teh disimutan di jengketan. Ayeuna mah mun Neng Muti katirisan wayahna ku hidup pangnyimutankeun pangajeketankeun. Leuwihna mah kumaha ceuk mikir ka ditu dia. Lah Neng Muti kamari mah kahujanan ku apa jeung ku ibuna dipayungan ayeuna wayahna ku salira kudu pangbayungankeun kitu nampi abdi nikah kitu pan tadi teh cenah Adnan teh tah hartos teh cenah Adnan nampi abdi sagala rupi tanggal waler urusan Neng Muti ti mimiti detik ayeuna nepi ka akhir hayat janten tanggal waler abdi nu janten caroge. Nah gitu matak janten istri mah aya raosna. Di akhirat ge istri mah ditaros teh tentang ibu ngungkul. Lalaki mah Adnan urang ditaros teh lain tentang urang ngungkul, tapi plus jeung tentang bojo urang. Ibu mah ditaros aja sok salat, osok beres. Ceuk sok ngaji, osok beres. Tapi pamangkeun mah caranya mah teu kitu. Adnan sok salat, osok bojo salira sok dititah salat tara. Anak turunan sok dititah salat tara. Lamun tara teu lulus sarajana Adnan
mana getol sholat tapi bojo urang diantar ke sholat anger cilaka deui salaki teh sanajan salakina mah getol sholat ngan pamajikanna para sholat diantar cilaka urang teh tak biasa rumah tangga teh masing-masing urusan ibadah mah teu bisa bunyi batak diakadan ge dua jadi hiji hakikatna dua. Nah maksudna dua jadi hiji jangan kedua mohon wujudna mah dua dan jeung muti tapi hakikatna tali tos diakadan jadi hiji satu kesatuan di antara salira dua teh geus dibeungkeut ku akad anu mulia akad anu agung nyaeta akdun nikah akad nikah teh. Tapi ieu bingung ngabikeun teh nah cing geus ibu-ibu. Bisa lakina kamaran gitu. Tapi rambut tuh baru rasa laki kabeh gitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu bapak jamaah rahimakumullah. Maka kalau apa di luar tuh kalau kan nyumput ini kita kalau bapak. Ini kursi lebar aya kene kosong. Ibunya para ibu bapak jamaah rahimakumullah. Sadayana nu rumah tanggi pasti hoyong rumah tanggi teh sakinah. Leres gitu. Punya tah rumah tanggi sakinah adana nya teu tiasa kungan seukur urang boga harta. Teu tiasa kungan seukur boga rupa nu kasep jeung nu geulis. Teu bisa kungan seukur boga gedung sigrong jeung sajamina. Jadi pada meh rumah tangga leres nu disebut sakinah mawaddah warahmah teh kudu boga naon disagedeungan nu tadi kudu aya nilai-nilai keimanan, nilai-nilai agama, nilai-nilai syariat agama dina rumah tangga urang. Kumaha tu carana? Saur Kanjeng Rasul nu ayeuna urang ngadongeng nu tadi dina khutbah nikah kawan geus dugikeun. Al imanu sok sarayana. Al iman nisfani. Ari kaimanan eta kabagi dua. Nisfun sapotong kaimanan fi syukri aya dina syukur wa nisfun sareng sapotong deui fi sabri aya dina sabar. Nah, eta we kunci rumah tangga teh salah sawiosna bisa syukur bisa sabar. Da aya jalmi teh nu pinter syukur tapi teu bisa sabar. Keur loba duit getol sedekah sileuceut teh saya awal. Saya kerjaker getol pengajian saya awal. Saya keur maju usahana wah getol kana ibadahna saya awal. Saya tapi gejreng kebeunang masalah uring-uringan nyalahkeun bahkan ka pangeran percuma urang mah getol ngaji ge anggar we geuningan ribu akhirna mah tah teu bisa sabar dina pelba eta. Padahal boleh jadi kamari ibu diberi kesenangan ibu bisa syukur Allah hoyong nyampunakeun keimanan urang didatangkeun musibah ibu bisa sabar sampurna berarti keimanan urang. Ngan di saat urang geus bisa syukur datang musibah tapi can bisa sabar berarti kerek aya sapotong keimanan dina awak urang. Aya nu sawangsulna pinter syukur ya, pinter sabar tapi teu bisa syukur. Keur susah getol tahajud teh. Keur susah getol wiridan. Keur gede hutang daek salat duha. Dibere maju we seutik usaha eureun ngaji oge. Itu nya ka majelis lain teh eureun jadi ka Jogja we. Healing ibunya pegah keur maju naik keur susah mah getol ibadah bisa sabar keur dibere susah tapi teu bisa syukur keur dibere senang. Atau ada di daerah deui paneuceut teh alhamdulillah ayeuna teh usaha keur maju dagang keur payuh wajar we jalan-jalan mumun lamun nyebutkeun wajar mah berarti sawajarna.
Dan lamun lebih ke pohon ngaji, pohon ibadah gara-gara jalan-jalan, lain wajar. Gus lebih ajar, lain kurang deh. Ibunya. Dan jadi tok kamalinaan, dan urang nusok jadi goreng, mun kamalinaan, leres tuh. Ieu cai heran, sae awak. Sae, ieu sehat. Sehat mun sabotoh. Tapi mun eceut sagalon pada weureuh we. Tah kamalinaan teh kitu, Pak. Jadi tok peda-peda cai heran sehat, der minum sadreung. Ya, ada kalau rumah sakit akhirnya mana kamalinaan dan oke ibunya mata surga di Rasul kullu syai'in hakun setiap perkara ada kade ayah hakna ibu nu gaduh caroge boga hak ka ibu nya bapak gaduh bojo bapak boga hak ka bapak jadi goreng batu saraki lamun gawe tuluy pamajikan teu ditoel-toel aja pamajikan dia jadi goreng patut ngaji hatam saking teka urus jasa minggu getol ngaji jadi saat ngaji nanti nah kamalina aja ya wirina deka saminggu teu balik-balik ibunya ngomong buseu pa dia tuh wirina oge jadi salah gila-gila teuing mah ninggalkeun pamajikan komo perkara anu lain benerna tah di dieu kan jadi atuh kudu kumaha Islam nyata ibunya pertengahan teu berat ka ditu teu berat ka dieu sedang-sedang saja salat biasa da teu kudu salat nepi ka kumaha da can aya dinyampain salat lohor 2 jam setengah laras ya urang mah 3 menit teh jeung nanaon apa di Gusti tibuk kena eta teh mohon cek asal kabarnya dah susah atuh lamun urang getol salat teh moal ngaganggu waktu naon lamun mah waktu usaha teu kaganggu waktu ngobrol teu kaganggu waktu ulin teu kaganggu ku salat da moal kaganggu salasa mah urang subuh salat 5 menit lohor asar maghrib bisa 5 menit mah moal ngaganggu naon sebenarnya ibunya kan eta we nyata tuh hoream Allahumma shalli wa sallim wa barik. Tau idealnya lamun dina rumah tangga tadi kan kudu syukur nuhun. Anu syukur teh nu kumaha? Nu syukur mah sagala rupa nu datang ti anjeunna sok dianggap sae. Sekali deui, nu syukur mah sagala rupa nu datang ti eta perkara sok dianggap sae. Mata Neng Muti wujud saha syukur teh ieu aat dan dek masihan naon masihan sabaraha tong ditingali angkana pokona syukuri ku urang alhamdulillah itu nya syukuri dina wujud urang suami istri kade aat dan harus memiliki pikiran ti ayeuna kahareup kalau Neng Muti adalah perempuan nu paling cantik paling geulis paling pokona ya Teh Muti anu kudu geuleuh emutan oge teh dina kapayun yang aatan adalah sosok laki-laki tertampan, terbaik, terhebat, terkuat yang ada di alam jagat raya ieu. Dibandingkeun jeung Tarsan kuat kana aatna. Kudu kitu pikiran teh. Tong aya pikiran lain-lain. Ya, nya bahaya lamun Neng Muti geus aya pikiran aya lalaki sejen nu leuwih hebat tibatan aatna. Aatna bahaya lamun aatna boga pikiran ada perempuan lain yang lebih hebat, lebih cantik, lebih menarik daripada Neng Muti. Ya, wayana kudu kitu. Pan hikmahna pernikahan teh qodul basar, nundukkeun pandangan. Eta cek Kanjeng Rasul, mun di luar bumi yang pamenggetin. Ya bapak-bapak, ninggal ayah istri pikar sepeun. Apa yang harus dilakukan oleh seorang suami? Buru-buru balik, gabruk pamajikan. Dasar mbak eusi nama beda casing seutak seutik lah itu cek asal nama. Punten dia. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kitu cek dari maosna. Nah, ada geus rumah tangga mah ibunya beda kerja bobogohan. Ayo bobogohan mah kabogoh teh paling geulis paling kasep pasti eta teh. Ada geus rumah tangga mah kadang nu
nu geulis teh kalaka tatangna. Geus rumah tangga mah nu kasep teh kalaka geus saha we kitu teh. Da eta teh salarea kitu. Salarea teu bisa dibobodo. Geus rumah tangga mah kitu ningali ka batur teh ada. Ribuh ceuh teh. Da bakal kitu nah aya kitu. Gogoda kitu maksudna. Patah kesuker nu bobogohan mah diadat-adat nu bobogohan mah sok tingali urang kali gadis nu keur dibonceng ku kabogohna ninaplok ayeuna euceun sok dibonceng ku salaki sok naplok keneh tah dan saha panteka hatinya cek hati oge tah kitu ngunti ai keur bobogohan nu dinaplok atuh cak eta teh dina datar lain dina nanya naplok komo dina nanya meureun tapi nu geus rumah tangga dina nanya tanyakan Santio dirinya nah ada tanya kawannya kalau kana beusi motor ah kajeun pikubrak sigana beda nya aneh matakan geus rumah tangga mah cenah di oge nya teuing kunaon aja kitu nya jurig tanah aja ibu rek ngarungsak teh kitu nu bobogohan mah diadat-adat meh deukeut kana dina aya geus rumah tangga mah ngahaja masalah leutik esok jadi gede nu sungkeun bobogohan mah masalah gede jadi leutik nu leutik jadi leungit kuduna mah rumah tangga nu kitu kan tapi geus rumah tangga mah justru kalaka tibalik nu leutik jadi gede nu gede beuki kagedean masalah teu puguh pasiana mah jelas tidak ningin nyenci kopi kurang gula dikeun kana hiberkeun piring pan piring uprek oge teu ngadadak cikopi jadi amis sebenarnya leres da so ibunya cek paling bawasna keur bobogohan mah diciuit ku kabogoh nah da teu mah da teu amat teu kalaka nyengir geus rumah tangga waduh gelas ketodel cai bae oge nepi ka jadi pasea gede padahal ada pasien gede ge antar we baseuh menggeringan nya pangulang-ulang cek asana mah cai bae tinggal lah gelas bebeus kali meresan simpel masalahna teh tapi geus rumah tangga mah teu sasimpel kitunya ibunya nyeun mie we gelas di nu pelemah nyeun mie asak teuing nyarekan ibunya heeh can pati asak nyarekan deui kurang merenang bumbuna nyentah deui bumbuna kabeh asin deui nyarekan deui nah geus ditarik mah beda pengalaman sok nyuming beuna Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik ya kadang-kadang ya sareng neng penting itu syukuri ku urang dina rumah tangga wujudna jeung pasangan kita harus ada anggapan dalam hati kita kalau pasangan kita adalah pasangan terbaik. Tapi kan ada dena ijami mah moal lepas dina kakurangan tas sadari ku urang kelebah eta menganggap yang terbaik itu bukan tanpa kekurangan dan moal aya jami nu teu gaduh kakirannya sagelis-gelisna aadna yang milarian istri moal aya nu teu gaduh kakiranna minimal kelek mah pasti bau sok didencung dah nu kelek teu bau da seungit sok teh reksona nu seungit na lain kelek na lain leresna nya contona kitu we sok saha anu kesana teu bau da jami mah sadayana kitu matak hayang neangan nu sampurna moal aya di alam dunia. Abdi mah hayang gaduh istri teh luah siga kumaha abdi mah hayang gaduh saroge teh siga kumaha hendak agar kitu sarua hakikatna mah bau kelek ngomong hidup teh mah meureun cek balik maosna nya tong ngobrolkeun koma beuki jauh nu lain-lain meureun nya krek perkara nu kitu beuh jadi lamun urang berharap memiliki suami memiliki istri yang tanpa kekurangan moal aya di alam dunia. Dan geus kitu rumusna al insanu mahalul khoto'i wan nisyan minimalna jalmi mah tempat pohok jeung tempat salah berarti urang cara nghareupanana kahiji kudu bisa ingetan jang nu poho kadua kudu gede hampura dina nalika pasangan urang nyeun kasalahan dan terkadang 10 kebaikan beres roes kahapus ku hiji kakoringan beres deh. So, ibu we caroge geus sekian puluh tahun yang kehadean ka euceun. Sakali kapangi salah ku euceun, ada euceun nepi ka teu percaya hampir seumur hidup.
salah teh kahadean mah ratusan mungkin ribuan kali jadi teu percaya ngamok bebeakan jika nu salah kita eueuh we kahadeanana padahal kaseanana langkung seueur di badan kaawanana atana bisa langsungna bapak ka bojo kitu disami terkadang bojo urang wah masyaallah pangmasakeun pangnyeuseukkeun pangnyetrikakeun budak bapak si neng si ate pan dipanguruskeun teh ku bojo urang keur alit keneh geus manis ana dipapangku di ais sok da urang mah bapak-bapak budak ceurik dipangku ku bapak da tara kuat leuwih ti 2 menit parah buru-buru mana indungna ieu teh geus cangkeul pada karek 2 menit sok indungna mah bojo urang nu jam-jaman kadang nepi ka teu peureum da ngais budak tuluy laras teu ya gitu mata bapak-bapak tidak mengenai seberapa bulan bapak-bapak ini mainnya bapak-bapak wakilan gitunya kabojo teh kudu jadeuhnya luar biasa ibu kacaroge kade pedah ayeuna salaki urang misalna penghasilan keur teu pati ageuh masihan rada alitna meni haom palotok duit 200.000 dialungkeun deui padahal dicopot deui mah ku salaki ku jeung dipenta deui dan butuh 200.000 cek bari paosna tamuran teh tong nepi ka kitu da salaki teh meureungan usaha ti subuh jedor nepi ka lohor jeder nepi ka maghrib jelegur jeung asana mah panjang saha atuh lamun lain jam urang badane teu cukup ai pelebah cukup jeung teu maka hiji balik deui ka urang kaduana dan nu ngatur rezeki mah lain salaki tapi Gusti Allah. Nah, jawaban jamaah rahimakumullah. Nya matak ke para motivator mah geuningan panwa. Manusia itu terkadang kudu ngalaman heula nepi ka titik terendah. Mun geus ngalaman di titik terendah terkadang manehana sok babari jeung bisa babari pikir. Ai can ngasaan dina titik terendah mah kadang pasti keneh bisa ongkang-ongkangan. Mun susah can susah teuing, mun ripuh can ripuh teuing. Tak biasa nama sok nyambirakeun tapi lamun jami geus dek ku pangeran teh bener-bener didedeukeun lamun teh mah nepi ka ditincak cek kasar tak kakara jami teh kabatur sok disarana hargaan da urang ngasaan dina titik terendah di saat batur susah urang geus bisa pernah ngarasakeun kasusah batur sehingga urang teh nyambirakeun kana kasangsaraan batur tapi jami nu can pernah ngasaan sangsara mah kadang batur ngomong kitu ge teh asa teu percaya we da maena can ngasaan teh nya tamatak terkadang hal eta tapi terkadang kudu diseepkeun di jamaah rahimakumullah larencanan simpuri di saat pengalaman titik terendah na masyaallah dugikeun ka pernah ngalahirkeun murang kali budakna teu bisa dibayar di rumah sakit tapi ka ditahan ku rumah sakit coba ngalaman sampai titik terendah itu nikah yang di lembur batur jauh di kolon ngabere ngabejakeun teh ayeuna kabdi ibunya nya kala antos ngan 30.000 isuk teh kawin teu kabayang coba aja tapi ya di saat titik terendah itulah terkadang jadi benar-benar pasrah ke Allah rezeki nu teu disangka-sangka teh jol itu jol ieu bejana usah teknika mohon bisa aya mobil nangga mobil abdi alhamdulillah hiji solusi aya deui jol deui usah teu teknika geus gaduh mas kawina teu nyata teu acan atuh ti abdi sakieu datang deui tuluy kitu di saat manusia berada di terendah eta terkadang anjeunna sakali deui di saat ku Allah dibangkitkeun deui tapi terkadang anjeunna teu poho yen maena ge pernah aya dina titik eta sehingga di saat ningali batur anu jeung sadamina maena maju daek nulungan lain ngahina turun ngaledek ka sangsara teh tah mudah-mudahan adat teh putih urang sing bisa kitu amin. Wih deui jadi kahiji tadi bersyukur teh ku urang sadayana nya Neng Putih adat ibu bapak pasangan urang kudu dianggap adalah pasangan
terbaik. Sekali deui tapi terbaik konsep jami lain terbaik tanpa kekurangan, lain terbaik tanpa kehilafan, lain terbaik tanpa kesalahan. Sing ingat rumusna, orang soleh bukan orang yang tidak pernah salah, tapi orang soleh, orang baik itu di saat orang itu melakukan kesalahan, dia cepat sadar dari kesalahannya dan kemudian kembali ke jalan trek yang lurus diridhoi ku Gusti Allah. Jelema bener lain jelema nu teu pernah punya dosa. Da saha atuh dinyampai jaminan teu boga dosa. Leres teu? So, ibunya. Jami soleh lain jami nu tara salah. Urang teu ngukur ka batur, urang nu ngariung di tempat saha atuh teu boga salah. Leres teu? Pan urang teh salah ngukur teu urang teh. Di luhur di mastaka otak sok mikir goreng ka batur. Soca resep tulang delek kene nepi kaki wari cempil resep ngadangukeun kanu teu sae leta resep nyeri hate batu hate loba sudon goreng sangka iri dengki jahil kaniaya patuangan barang makruh komo eta mah geus teu kudu dongengkeun nu haram ge kana diasupkeun sampean kadang ngalengkah ka tempat teu puguh urang rek ngaku bersih kene pan urang teh saawak-awak dosa unggul ti luhur nepi ka handap teh leres teu ya mata ada jeung Neng Muti kitu Neng Muti hiji waktos ka dalam kalamatan sing gede hampura sing sadar adan teh oh bojo abdi teh dajarmi eta wajar nyen salah mun edeung mah bejaan we da teh bojo urang. Coba lamun ku urang gara-gara salah bojo urang teu ditampili. Tuluy di dieu teh nepikeun kana deleng tapak pandangan urang. Beuntar raina teh jadi kumaha tah urut pamolah urang teh. Urang sorangan nu kaduhung akhirna mah apa? Duh pamajikan jadi kieu raina gara-gara dicabok ku urang. Cobi. Gitu. Teh Muti ada geluh kalepatan tong jadi eureun masa. Ieu mah pada salaki nya kasalahan teu aya masakna deui oge atapkeun da. Teu bisa kitu da geuning geus gerima we urang deui nu capek, urang nu rimpu. Geuring lagi menang nyeun urang da teu dibere tuang 3 poe 3 peuting. Misalna anu capek teh urang deui akhirna teh. Tadi ada jadi kudu kumaha sing aradeung hapunten, sing jalebar manah tong aya rasa dengki dina hate, tong aya dendam dina manah. Insya Rumpi-rumpi Firbados pernah ngalaman karena ada kesalahan jadwal tadi ibu di ngaji oke abdi kan menakan gitu ada kesalahan jadwal ibu pernah tapi kain dina ngariweuh akhirna abdi dongkap mayunan masyarakat Salemur da kudu ngajelaskeun ibunya pada barudak rumus aya di tempat eta tapi da geus kitu makan eueuh apal salah jeung bener nu bener mah beureunan nu ngelehan we nu tiis hate abdi nyobi kitu oh ningali situasi atuh masyarakat Salemur nu nyarios kitu nyarios kieu bapak-bapak teh nu dibuligir mah ngomong oge nu kumaha nu kitu nu kieu tapi nya kumaha deui akhirna dongkal ngajelaskeun dengan perlahan lebih bisa paham sebagian besar khususnya pada tokoh najin saja bina tak masa teh gitu jeung batur oge nya komo atuh beureun jeung bojo komo jeung calke komo jeung mitoha komo jeung minantu komo jeung tatangga jeung baraya kade tatangga baraya teh teh leuwih utama kada jeung dulur sakap jeung dulur urang sorangan oge nah da aya naon teh urang teh taraneang dulur nu jauh jeung tatangga sanajan lain dulur sadara. Daras teh. So, wargi ibu di Jakarta sukses halareban. Euceut teh nu diagul-agul eta boga dulur di Jakarta. Anggapan euceut teh L5 dengan anu mahmud we urang Jakarta. Eta tatangga euceut nu ku euceut sok dijeubian. Nu ku urang sok diomongkeun sok imah urang kahuruan. Nu ieu mayuran teh saeta tatangga anu kadang cok teu diakuran ku urang. Urang misalnya kurang hirup jika kieu
lamun teh mah di bumi mah apa sadu pang mimitina pang diriweuh ku urang teh dulur tatangan nu deukeut sanajan eta lain dulur sadara ngan seukur dulur salamur cek pareposna leres teh tak jalmi nu teu akur jeung tatangan teh ku Kanjeng Sol Kanjeng Rasul ke di poe kiamat Allah ge moal ngalieu ku rahmatna moal neuteuk ku kanyanana eta urang teh kade ayeuna ka Idul Adha sok anu balaleung hartah nu galuh rezeki kalurban mampu mah teu mampu ku nyalira aya geuning batur nya soal di urang ge pangintentos aya tabungan kurban mah arisan kurban mah jeung sajamina sareng sajamina jangan kurban teh mun domba nu montong tong eceu unggul nu montong jang kurban mah da eceu mah teu bisa domba nu montong ya gitu anu gagah tandukna nu hade buluna nu bersih nu sehat tong ieu meureunkeun kurban domba teh nya begeng nya cingket nya panonna pecar sabeula nya tandukna potong ibunya pika karunya teh domba rek dikurbankeun nu meujit ge teu wasa teu teh ibunya naon atuh eta ada dina Islam kana teh aya kurban sagala rupi oh eta berbagi urang dulu jeung tatangga ibunya Idul Fitri zakat fitrah ibunya nyampunakeun puasa teh mah naon zakat fitrah meh teu aya dina hari raya Idul Fitri nu susah minimal jang tuang-tuang wae mah aya kitu apa Wihnya, wihde di rumah tadinya, jadi wujud syukur teh diantawisnya gitu. Insya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nu kaduana sabar. Dan rumah tangga teh moal lepas dina masalahnya sing sabar. Tah sepuh urang ieu nepi ka incuan, nepi ka naon teh lain tanpa masalah, ngan sabar. Dalam untuk make sabar mah jeung sayang kumaha teh masalah kitu leres. Ya keur amak teh hayang nyekek-nyekek wae geuning. Kalau bisa digantungkeun dina sasampaian salah kitu cek-cek. Gitu keur amak teh urang teh ngan eta ge ngaseukeun dina lambai ngumpul kumpul-kumpul kitu teh dan teu jeprakna aya kene sabar eta teh dalam geus sabar mah tinggal geuning berita nu baheula. Ya abdi sok emut-emutkan eta kejadian anu carogena gara-gara ngurangan resikona masian jatah dapur kacal kabojona lebihkeun ka ditakol ku bojona keur beureum maot dina kasurnya padahal mah tos kaungkapan ternyata nya salakina teh ngurangan resiko dapur teh ternyata lain ngahaja ngan usahana keur turun ngan teu bebeja nah tong suudon teh kitu. Jadi bener dagang teh lamun pada dagangnya keur payung biasa masih angka sabulan 5 juta. Tak ternyata bulan payungna teh keur turunan. Masih ada teh syukur 2,5 juta. Bulan berikutnya begitu turun deui ngan 1 juta. Bulan berikutnya puncaknya turun deui ngan masih ada 500.000. Amak pamajikanna teu beres ieu mah pasti salaki urang aya naon-naon. Tibatan urang geuning hate mending ayeuna we dipaehan. Ditakol kan ku palu ibunya keur kulem tepikeun ka mawatna tuh nyata ibunya teu sabar suudon geuningan sering urang ngadangu ibu-ibu boga ucing si ucing teh nurut teh ka urang teh kasih ibu eta teh demi kabisan cekasana ciga diajak ngobrol bisa dititah si ibu teh boga budak bayi dina dongeng. Nah ucing sana mak rek ka kebon kade ieu bayi da keur sare jaga bahasa urang mah ka ucing teh ngameong ngan ucing teh heueuh kitu bener ui ada akal rek ka kebon ai balik ti kebon begitu mukakeun pantok eta ucing geus aya di hareupeun pantok bari jeung geus pinuh ku getih. Cing kira-kira benar. Budak nadikna kucing. Tah, budakna sadituang kucing. Persis si ucing teh kitu mikirna teh. Teu balik ieu kucing cenah ditah dijaga ka budak urang di rongga hala. Mawa paneungeul dibabuk eta ucing nepi ka pae.
Begitu buka panto, ternyata gigireun budak aya orai geus pae. Ternyata ucing teh geus gelut jeung orai batak lamokot ku geuting ge ngajaga eta budak. Ceurik akhirna si ibu eta kaharkan ucing nya teh. Teu meunang suudon ngomong ka salaki, da salaki aja teh ucing. Leres nya sok eta coba lamun kurang kamake lamun eta ucing kurang kesedih kurangnya atuh leres nya eta kamakan ucing ibunya teu meunang suudon komo ka jalmi kitu ka caronge ka bojo ka wargi ka tatani ka saha ka sato we teu meunang ibunya tah dosa ka sato mah pernah pun guru papat dan luaran Cililin kapung tika pukul ka nyampai ge os bapak ka almarhum ka abah korban bisa mun anjeunna geus aya jadwal ngaos ka mana-mana asal ditelepon ya ti dieu pak naos saur abah sok bala ringung geus diondang ti dinya teh cenah geus aya jadwal ka Batu coret ka Baturan teh dialihkeun ka Nusanes dongkap ka dieu anjeunna nuju umroh sasab nepi ka 3 kali teu nepi-nepi rek ka hotel ngan satungtung sasam eta nu aya dina otakna teh naon coba ibu ucing ceuk ieu papa teh ceuk pangarsa jeung teh aya naon jeung ucing tapi geus 3 kali teh geus nyasab wae cari heula nginget-ngingetnya aya naon atuh jeung ucing nu da otak teh apikeun teh ucing ternyata ceuk papa teh papa nuju tuan kantos saya ucingnya berget meong-meong lain dibere kalaka dibegebah bahkan pernah dibalendo eta ku Allah nepi ka disasabkeun maledog ucing komo aja maledog salaki hariwang mun ka Mekah teh bisa meuing deui ya eta na maledog ucing ibunya jeung kasarna mah kitu nya urang nanging mah eta cacak-cacak ka sato tuh Neng Muti, kalau Neng Muti maledog cukil kaanan ya, eta maledog ucing demi kagitu ibunya, tak gitu tapi sato oge ari nu naah deudeuh ka hamba Allah mah ku Allah ge nepi ka dikasurgakeun padahal sato eta teh sato najis naon gogol nu namina kitmir teh saha tuh gogol kitmir eta teh anu setia mengikuti ashabul kahfi tuh nuturkeun jalmi soleh mah tong boroni urang gogo wae dikasurgakeun gogo najis atuh gogo apa leres dituang dagingna haram dan teu pantes dituang ku urang tapi eta gogo nu najis mubola toh gara-gara nuturkeun ashabul kahfi ibunya ngajaga ashabul kahfi nepi ka diabadikeun dina Quran dikajadikeun ahli surga eta pangkat gogo komo urang atuh jalmi nu sakieu mulia mun urang bener cinta ka jalmi-jalmi nu saloleh ka para wali ibunya komo deui khususna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piraku urang makin teu dikasurgakeun gogo gue bisa jadi ahli surga. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya, anjami mah kitu nya tah. Mun soleh leuwih soleh ti malaikat, ngan lamun geus ngaco, kadang leuwih ngaco tibatan sato setan sabarita. Ya Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah punya atas Gusti Allah walaqad darana li jahannam katsiran minal jinni wal ins pasti jeung Allah ku kami bakal dilelebkeun kana neraka jahanam saha atuh Gusti nu bakal disiksa di neraka jahanam teh ti golongan jin jeung manusia tah urang berarti jami nu kumaha lahum qulubun la yafqahuna biha jalmi nu boga hate tapi hatena tara daek dipake tafaqquh fiddin tara daek dipake mikiran agama nu aya dina otak dengan syukur sadunya-dunyana yang meunang usaha lamun irup abdi jeung ibu teh dinyampai hayang loba duit
bagus umat Islam teh kudu teh laloba duit. Meh masjid teh nu butut. Da meureun masjid butut teh ku sabab nu umat Islamna kurang duitna. Aya nu loba duit koret nya teh. Leres ibu ya, coba lamun ieu nu gentol ngaosna beureunan nu baleunghar teh. Wah, baca luar biasa. Jika di Arab Masjidil Haram sakitu megahna, dan darajatna beunghar apaan. Pantas Masjidil Haramna kayak jadi mulia. Nah, saya jadi mulia, mewah luar biasa oke. Beurang diurang teh bakalan teh kitu lamun jami solehna saleueur mah artosna leres teh. Tak lain temenang benar, lain tok dulunya, nu temenang mah urang poporose kana dunya tapi mohokeun urusan akhirat. Neme abdi ge larian sapi yang kurban. Di si akang eta seueur sapi anu satoan. Hargana teh ratus juta. Cari teh kan sok anu meser, seueur aya dede. Abdi geus nyetok sapi nu satonan teh ieu teh tiap tahun teh aya 50 nepi ka 100 ekor. Seepoe taranyesa. Bahkan kirang we. Tuh ieu nu baleunghar apa? Berarti erek ku artisnya. Tahun kamari geuning Irfan Hakim mesel sapi jam kurban hargana 280 juta. Punya sapina saton langkung 3 kintal. Hiji koma 3 ton. Tuh anu beunghar bari soleh mah kitu beuneunan ningali di artis oke. Mata urang nyampai nu hayang jadi artis sok. Nah nu jadi artisna jadi artis anu soleh. Nya kitu beunghar teh tong poho kitu maksudna ibu nya. Di lain temenan dudunya kade lepat tahun ibu atau anggapan oh mun kitu mah umat Islam teh kudu sangsara salah. Tong sangsara. Ibu nya mudah-mudahan sing baleunghar amin. Nya urang teh nu usaha we usaha sing malaraju sing lancar amin. Ibu nya aya tah abdi aya ibu-ibu pengusaha bandar naon lah si ibu eta teh. Si ibu eta mah bantuan pasantren, bantuan masjid sanajan teu bantuan ka abdi. Tapi ka pasantren nu sanes bantosan. Terakhir doa minta apal di Purwakarta anjeunna pangadamkeun masjid di pasantren CF 5 miliar di wiji tanah dan jeung bangunanna. Naon doana coba ibu? Si ibu haji eta nyuhkeun pangdoakeun ka para ustadna. Ustad pangdoakeun nya ku haji mah mun maot samemeh maot teh hayang beak heula harta. Nah ada duitna teh lain beak kalakan tambahan itu. Dan cita-cita nanti itu pandoakeun hayang beakeun duit sampai maot. Beuki maju we usaha. Ai urang mah hayang loba duit heula sampai maot. Beuki eueuh urang teh. Eta salah niat beunang ya. Urang mah rajin hayang beunghar, hayang nongengan tatangga. Tah eta nu salahna peda-peda pernah ngieu duit teu dibere. Sok ngarempet patin hati hayang ding beuntet tongengan sih eta tah geus salah dia leuting tulungan we nongengan tah hese ibunya ai si waji eta mah hayang beunghar teh dan dina beunghar teh aya ngabantosan we aya masjid nu kumaha madrasah pasantren bantuan ku anjeunna hayang beakeun duit dan aku Allah teh lain dibeakeun karena tambahan deui teras we da beuki percaya Allah na ternyata. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Eta kitu tah. Ya, kata bapak-bapak ge mun gaduh bocor sepalanya teh kudu bersyukur, Pak. Gitu. Aya lawang tah berarti jang nyalurkeun rezeki teh. Oh, ane dah lieur pamajikan ka warma we. Ante kudu lieur kae di warma teu moal duit mah teu nana. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jadi jamaah rahimahumullah. Banyak. Nah, yang penting itu maka orang bersyukur tadi teh aya naon sabaraha jeung sampeyan alhamdulillah. Ya, demikian alhamdulillah. Abdi ibu pernah demikian pernah pas malam hampir malam takbiran. Nuju nu damel di abdi teh almarhum Mang Di babakan.
eta 2 dinten deui rek kalabaran nu damel canduwi usum gajian jeung THR abdi tos teh nyekel artos teu nyekel teh bener we teu nyekel lain teu nyekel pusat dina lemari laras we teu nyekel rek bingung rek bayar damel kalasan aya motor ingat kana motor Vario warna teh ungu deui tahun hari teh kakarek lunas di motor pada benang anjuk eta beuleuh kaleman di Ciater jeung Ustaz Dedes jeung Dedes dan sarutup atuh ibu naon sorong-sorong nabi motor teh teh aya nabi beuleuh ka Bandung ka Ciater aya hiji deui jam 4 nutup melenge kene rek ditutupkeun abdi ka Merundokan kancen jeung motor abdi beuli heula hiji wayahna tongan ditutup ditinggal ku ajeuna sok sanu sabeureum bani teu gajeun teh rek tutup ajeuna oge abdi eleh gere teu butuh duit ica uih kana angkot dokap ke pondok kada geus ngarantos anu damel bagikeun CF deui kitu tah dunya mah eta tong aneh deui kamari urang jaya ayeuna urang sangsara nu ayeuna ceuring isuk seuring nu ayeuna cageul isuk geuring nu ayeuna geuring anjing dama da kitu alamnya mata keur dihanap cing sabar keur diluhur tong lupa diri nolobana teh pan geus diluhur lupa diri keur dihanap ngarasulat tah cilaka gitu. Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik gitu. Ibunya kabeheula mah abdi can mampu kurban ya da ku Allah teh meureunna aya santri didongkapkeun nitip kurban juljol di polsek mah di koramil mah saha ieu Ustaz nitip kurban ieu mencit doma lebih kasar barang puluh sabaraha hiji kapungeun ayeuna jarang nu nitip teh dan ku Allah diberi mampu gitu ya nah bagi papian meser sapi tandus bini mah we batur agul ku mobil atuh ya gitu meser sapi pan hampir 100 juta ibu kangge kurban teh daerah kurban begeng teh apa kanyangan rada montok ibu nya tah naon maksana mun kitu teh putih dunia memutar pokoknya urang teu diluhur tong lupa diri keur dihanap tong asuh alhamdulillah we kitu kieu bersyukur pokoknya alhamdulillah eta ibu dagang teu payu alhamdulillah da kamari urang ngasahan payu leres teu tentang urang payu nu payu meureun giliran batur nu payu itu batur mah aya geuning salakina nu dagang salaki urang balik dagang teu mawa duit teu payu salaki tetangga mah payu dagangna lebih ka payu jeung salakina nya tah da payu teh atuh jadi riweuh tuntungna teh nya nu payu teh riweuh nu teu payu oge riweuh mata bersyukur cek abdi oge pokona mah kitu rek oge ngrasa alhamdulillah mata mun tuang jeung kurupuk bayangkeun kurupuk teh eta nu sok salah teh tuang jeung kurupuk mah bayangkeun daging dan teklok atuh antara lenah jeung otak teh teu nyambung aya dina otak daging aya asup kana baham ngerekes daging naon ngerekes ayeuna teh jadi teh teu lihat mata mun tuang kurupuk teh bayangkeun teh kurupuk meh geuna gitu itu anak kulum jeung Neng Muti tona mayangkeun Agnes Monica ya itu da bisi gereja teh leuwas atuh ya Neng Muti kulum jeung si anak tona mayangkeun Rapi Ahmad ya ibunya kudu nyambung antara otak jeung soca jeung dadaun teh pan salat ge disebut khusyuk teh kitu babacaanana dipahami ku otak jeung hate urang ditambah ku gerakan nu sesuai jeung aturanana khusyuk teh salat nu disebut teh khusyuk teh letah babacaan ari otak hate hayang karindu ka dieu teu khusyuk da urang mah ngajak teh jauh-jauh ting salat dijampai ngajak ka pasar baru atuh masa jauh ka Cina ngajak teh padahal mah jauh da teh nyampai ka pasar baru tapi da hate mah nepi tah kitu hebatna hate teh
nama tak kurang jeung Allah sanajan dohir wujud memang ibunya moal mungkin kata kurang dan hati masih yakin ke Allah saja urang dosa umur nage moal pernah tiasa neuteup cahayanya oke mungkin di alam dunia orang tiasa kecuali di surga Allah Subhanahu wa taala tapi hati masih yakin ubudu ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yaraka ibadah anjeun kayak anjeun bisa langsung meneup mencerong ke Allah nah da urang mah bisa meneup langsung ke Allah maka yakini Allah mah pasti keur neup ka urang Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik tapi kapungkur kene abdi tinuju di Aubarok yang termasuk berenggeng muti seolah murah kali itu sini ya. upami abdi ayam peryogi teh abdi mah kalau udah teh sakitu baheula resep teh macan teh Al-Fatah ingat kene jeung barudak satri teh kelusung kuliah bade ujian di kampus teh Aduh teh diajar, teh bantuan kena istikharah 2 minggu direk puas ya. Nah kudu cicing di kampus atau wahwi ka dieu barudak teh istikharah gitu. Terus tilu dinten 4 dinten mimiti aya nu bebeja. Abdi mah cenah keur istikharah teh ka peureuman teh ngimpen teh ninggal gedung jalaranku. Aya kitu laporan. Abdi mah ningali jami wah disebut hiji deui abdi mah ningali kendaraan salaluhur juga parkiran lapang lega jeung saja bina terus keras dapat isi orang kadang gitu kila-kila teh gitu ya tanda-tanda teh lahirna simpulkeun eta mah sadayana ge ciri-ciri na kampus tos we berarti neng teh barudak teteh masalah ujian berarti di kampus sok itu orang kali alit di dia tamu nasi di sihormat tanah ngomong waduh aman kata anak neng muti rek itu rek kieu teh istihorohan mata istihoroh teh tongker butuh hukul tun tiasa mah tiap bade kulem we istihoroh itu jadi urang cilik calengan yang calengan kan urang sok lamun meunang musibah butuh artos seueur pan bingung ai teh gaduh tabungan mah laras teh tapi lamun urang sok yang calengan mah sadinten aya nu 50.000 nu 2.000 nu 5.000 yang calengan geus 10 tahun teu dibuka-buka ceng calengan teh ceter aya naon nu urang butuh biaya inget dah pernah yang calengan prek dibungkuskeun ceng calengan teh insyaallah apa bantuan urang laras teh tak bisa kedingnya zaman ayeuna mah kawari ieu di karame geuningan nu meser mobil 500 juta ku duit 2.000-an benar yang celengan bener aya nu ku receh meser mobil padahal recehna ge $1 waktu meuli mobil cash ku duit receh teu kabayang bener sabaraha karung coba bebeurna bener yang celengan mata kitu teh da mah hanya bebeurna milari artos saja sakitu dan di mana menang yang celengan tah siga kitu tah ibadah itu istigharah lah di saturan butuh teh mualami insyaallah Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik so salawatan heula sadayana ya terus sudah hadirin berulang waradina kirim pika ya Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika salam habibi
Tabu 10 di batas bi ya. Oh, bebas. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya, jadi poinnya dari TK hiji urang kudu pinter-pinter bersyukur. Pokoknya mah syukuri apa ya ada, syukuri nu nyesa, syukuri nu aya, tok mikiran nu teu aya. Dan jadi lieur nu akhirna urang teh syukur pikiran urang sok mikiran nu teu aya. Mikiran baju nu diiing ieu teh padahal baju na lomari ge aya kene. Pikiran baju nu di Bu Haji MD jangan teh. Ibu itu ibunya jangan pasti. Nah nyata da anu aya ge padahal mah eta teh masih kene can kapapae sadayana terkadang. Tapi nyata da jalmi lagi-lagi nu tadi teh. Maka lamun baranya aya paling paus ning muti nya dan ning muti jenengan dan masakarola. Belanjalah sesuai dengan kebutuhan, tapi jangan berbelanja sesuai keinginan. Dalam mudah keinginan maka hoyong naon atuh teu lebih ka hoyong. Leres teu? So, ibu geus asup ka toko, geus asup ka pasar, dah hampir sadayana nu aya di pasar dalam meunang mah jeung mampu hayong sadayana oge, sanajan teu butuh terkadang. Leres teu? Ibunya ngan lamun nyebutkeun kaperyogian maka butuh teu sadayana nu ku urang dipika hoyong teh butuh. Ibunya mata ibu bapak kengeng ade sedang rumah tangga istrina carogena wah garaduh kendaraan hiji ewa meunang ari butuh mah. Ibunya maksudna butuh teh kumaha jelas dipakena cek kasarna mah lain yang seukur gini jeung gaya hukul. Tapi lamun ngan seukur teu butuh hukul, teu butuh tapi hoyong hukul mah nya siap-siap kaya teh sangsara. Nah, eta ngaran-ngaran perkara dunya mah teu aya nu langgeng atuh sadayana. Sok ibu meser acuh kamari lebaran. Tapi kana nyung 6 bulan. Si giningna gegebrina eta gamis anyar sabaraha jam. Paling ge 2 jam. Ya, laras teh. Pakai sholat id, geus beres sholat id, gede berang gede meri, tuluy ka makam masih gede berang gede meri, ada geus leuwih tidinya mah hareudang dibuka dieu make dasar deui. Laras nya eta we dasar si kukut we ngaran mempel teh. Tuh, padahal pilih meuheunna mah teu bulan ka hareum eta teh ulah teh. Ibunya jeung bari paosna. Da ada tuh lain teu meunang. Mudah-mudahan mah nu tadi teh sing jalma rezeki, ibu teh bisa beli baju ge lain setahun sekali bisa moal poe, nyeun toko baju sekali ya ibunya. Tapi eta urang sadayana lain teu meunang nya adalah hal terbaik di saat seorang suami bisa menyenangkan istrinya. Entak lamun tiasa banyak di bumi bojo urang geus di kusrekene aya rezekina teu aya lepatna bahkan sae seorang suami pameserkeun mesin cuci. Komo nu gaduh bumi gedong sigro sagede wisma imahna teh. Wah jikanana karunya kudu kepel sorangan. Ibunya misalkan nya rieu eta kepel ti suku Agus Makrib. Jadi pamajikan teh ngepelan poe teh. Ibu tapi nu kamari viral ayatnya begitu. Rumah nu termegah ya bukan di Sumatera bukan di mana. Bumi nanti duka sabaraha lantai, kamar duka sabaraha puluh. Leres eta mah teu aya pembantu. Ibunya tapi anjeunna sanu diuleuna, nu diurusna. Anjeunna dibarantosan ku alo-alona jeung sajabina. Jadi seueur penghuni bumi teh ngabeberes babarangan tapi beureunan. Tadi saking kudeuleuhnya akan jadi dulur anjeun oge. Dulurna dibariayaan, nu sakola disakolahkeun, nu kuliah dikuliahkeun. Nya beureun ulang tarima akhirna mah ngurus bumi teh nya ku sararea. Tah, sae teh perkawis.
Gitu urang mampu mah rek ngayakeun pembantu di bumi silakan kira-kira memang dibutuhkeun beri jeung urang mampu mah teu aya lempatna. Nah lamun urang gaduh caroge nu siga kitu ibu-ibu nyaah ka ibu jangan terlena. Keneh-keneh aya pembantu sagala ku pembantu. Salaki butuh naon pembantu. Matak salaki teh tenang keneh eueuh pamajikan tibatan eueuh pembantu. Nah, kepak segala mana aku pembantu. Mau panggil cikopi mana? Mau panggil nasi goreng siap. Mau sepatu di mana? Iya, ade. Mau eta kaos kaki? Iya. Kolor? Iya, kabeh. Cinggir regeun awak pamecetankeun mana? Ku pembantu dan sapa majikan atuh naon teh. Nu akhirna teh nyata di satu sumuni ibunya pembantu teu aya, caroge teh kalahkan riweuh. Eueuh pembantu mah tapi lamun pamajikanna keur eueuh tenang we. Nah da sagala kaperyogianna ku pembantu teh tah tong nepi ka kitu tidak bisa cilaka. Nepi ka ngurus budak ku pembantu kan teu sakedik geuningannya nu dijieun TikTok ayeuna mah geuningannya tapi sampe nyambut lah budak geuningannya abis seratus tinggal aya TikTok kitu budak dina pantau turun etana indungna tina mobil sabaraha miliar teh jeung babysitterna. Budak teh lompat teh nangkep teh lain ka indungna kalaka ka babysitterna ngalamun indungna teh teu ditangkep ku budak. Tanggeus kitu mah kakak balik mikir manehna teh budak teh sibuk teuing nepi ka poho ka anak. Budak teh bikin ka asa jadi indungna teh eta pembantu urang. Lain ka urang menjadi indungna mah kalaka dianggap batur, pembantuna kalaka dianggap indungna nyalira. Tah nepi ka kitu mah cilaka di meureunna dina rumah tangga teh. Budak nepi ka kitu mah ibu bapak jamaah rahimakumullah atau urang sana tadi teh tong kamalina bahkan Allah kita ngadugikeun innallaha la yuhibbul musrifin. Allah teh kacida teu sabeunana kajami nu sok kaleuwih tah di antawisna nu ieu kaleuwih teu meunang dina naon ge tong kaleuwih biasa-biasa saja we sedang-sedang saja tuang seueur teuing mah jadi kamerdekaan cilaka leres teh ibunya so dan apa ya ngawas jalan meeting ada tunduh tak kalau meeting Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadirin jamaah rahimakumullah kitu pangintennya ada yang putih terakhir ari sakinah teh buah sakinah teh naon buah dina nalika hayang beting buah kudu boga tangkal. Naon atuh ada tangkal sakinah mawaddah warahmah. Naon atuh ari mawaddah teh nya eta nyaah lahiriah. Ya, ya tong kana batin. Ya ada kitu aing ngaji bari nunutan ka mana we ngomong. Nyaah lahiriah. Ibunya dohirna nu kumaha den mawadah teh ya neng putih istri nu solehah teh di mana-mana ditutup ku caroge kadaya pikaresepkeun kumaha cenah tadi kan atuh cik dekat kumaha ini lalu sengkeun pikaresepkeun. Nah, ciri nu solehah teh kitu di mana ditutup ku caroge ibu teh kudu pikaresep. Mata perempuan solehah teh lain perempuan yang tidak mengenal make up. Tapi cing pinter urang dandan tapi dandan yang salaki. Dandan salaki teh betah di imah teh. Antong dandan wae dipikir ka salaki teh teu usaha. Da betah teuing. Imah betuluy nyong euceun. Riweuh gitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nah gitu neng putih aad nanti pokoknya setiap bertemu jeung aad setiap urang tepang jeung caroge kumaha we caroge urang teh istilahna mah tetep resep cinta deudeuh ka urang. Atuh hari nu kitu mah ibu teh kudu penampilan sesuai jeung kahoyong salaki. Betul. Salaki hayongna kumaha teh eceuk kitu. Caroge resep ningali ibu teh
gutak-gitak Oke baik, hari ece dah sakit ece sampai ece diajarnya kita demi suami kita deh ya kapan ada wae badak kemarin dulu kan bisa salah kita aja kalau musalim kemarin ece kasarnya gitu cara be urang resep teh parfum nu kieu ameuna teh tah eta nu urang dianggo cara ge urang resepna ninggal ibu teh ninggal teteh teh lipstikna warna naon eta anu dianggo kadang mungkin aya suami nu terseukeun ninggal bojona labaina beureum da sanyampai geus baleum kabeh cing atuh mamah mah kali-kali henyos sampai ece teh guguk gitu udah usah hese atuh neangan lipstik hejo atuh aya krayon sudah ya dah pahala tahun hayang dandan bener pahala gitu dandan teh sesuai kudu hejo yeuna dandan teh sesuai kahoykan secara oke gitu dan putih gitu kan padahal dandan teh lain nanyakeun ka tukang make up tukang make up pasti nyebutkeun alus atuh meh payung leres tapi terus kan caroge ari arsep teteh nani acup warna kumaha model kumaha eta ukuran dia teh meh suami teh tetep ka urang teh luar biasa insyaallah meunang ade ka salon meunang sok ka salon urang teh rambut teh sing bersih lain loba hotel lu sehat dia mau gawe teh nyiaran dek sare teh nyiaran kutu salah kita memang diri gini gitu ya kurang teh yang so kurang teh ka salon tenan naon saya kurang teh nya beres di salon tutupan deui kunci lembar teu kuat saking balik begitu caroge dongkap tabikeun beuti salon 700.000 begitu salaki datang teh salaki wow Allahumma sholli wa sallim wa barik eta teh cing anu heureui tapi gerape di dalam rumah tangga mah perkara nu kana itu nu terkadang sok jadi meumeut inget wae ka jantan bojo teh insyaallah Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik ibunya margi ari nu deudeuhnya ada ka urang pol-polan kitu mah urangna oge pasangan urangna oge pasti inget wae tong boroni urang keur aya dalah dinu tos teu aya ge sok inget wae ibunya Kanjeng Nabi na sok nyebat-nyebat Sayyidah Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha dugikeun kana sanesna cekasan nama istri Kanjeng Rasul ge cemburu mun cekasan mah atuh sanu tos teu aya mah teu kana disebat-sebat da tos teu aya dan cek Kanjeng Rasul mau bisa ngabohongkeun mun jasana kasayana jadi mun Kanjeng Rasul keur aya masalah mumet tepang wajeng Sayyidatuna Khadijah minimal setengah masalahna ical eta Khadijah gitu nah ini mun ece dibandingkeun nah ibu teh geus mirip Siti Khadijah tawa acan tinggal kitu we saraki urang mun pangijeung urang leungit teu masalahna tawa namahan masalah lamun saraki urang pangijeung urang teu loba masalah teuing Siti naon eta Siti Khadijah mah gitu Kanjeng Rasul teh ical asalna bunga gitu maksudna ibunya jadi beban teh kaicalkeun karingankeun nu tanda mumet jeung sajabina teh nya siga ibu lah kadang daripada melantun seueur seueur tepang jeung budak tepang jeung incu pan bunga atoh leres teh tah siga kitu maksudna jadi istri kudu siga kitu kacaroge teh insyaallah Allahumma sholli wa sallim wa barik muti ceuk sepuh urang janten bojo mah kudu ngeunah angen naon sih ngeunah angen naon dari angen teh sayur janten bojo teh kudu rapekan tong sagala meuli ku ieu ka sayur tahu meuli kan teu bisa masak sayur tahu ka cina ieu ya misal gitu ya misal ya urang teh kudu rapekan istrina bagi caroge teh diatasna eta
sakumaha lapar kan Adnan uih ti padamelan inget bojo abdi cekan Adnan masakna raos jeung pasti nemuan abdi jadi ingat wae matak teu resep jajan di luar pasti lupa ka bumi lapar teh da bojo na teh ieu mah rumah tangga geus 30 tahun ceplok no untung salakina teu bari sul oge teu bari no ingin gawe ceplok no balik gawe no deui penting lapar no entah lebih kan gitu ya keun pengalaman kolot urang eta gitu ku urang mah entah mah teu dababari aya nama resep di HP sebenarnya insyaallah tapi nu leuwih penting teh ngeunah angen aya angen teh naon ulu hatinya urang sok jadi angen bikinnya di ieu tah naon maksudna sing pinter ngajaga perasaan mun aya kahoyong kudu ningali kana waragan salaki urang penghasilan sabulan 3 juta tong hayang meuli gelang nepi kana kelek atuh da salaki teh stres mikiran gelang nepi kana kelek dan dibere paralon ai sepi kana kelek nya sing gelang nepi ka dinya emutan teh aya kahoyong itu kahoyong ieu cara di urang teh kahasilan teh sigana mamampunan ka dieu eta we nu ku urang di kahoyong teh diwikeun teh entong ceuk kolot teh mah tong lahuta kitu nya entong jauh teuing mikir teh cita-cita mah meunang tapi kahayang tong jauh teuing bahaya urang nyampai meureun ka mikir hayang meuli kareta api dieu kareta api teu kabeuli gelongnya teman-teman da urang teh jauh teuing nya gitu mun aya kahoyong naon teh kitu kudu ningali kaayaan caroge insyaallah mun ngobrolkeun naon tingali oge situasi ieu mah suami istri heuh urang teh ngobrolkeun hutang ka salaki entong salaki balik gawe keur capek keur lapar karek uang dua uang cek ibu teh Pak raos dari menang nanyuk ti bieu kalau itu minggu era didatangin wae ada salaki teh harita kene warak teh eureun tuh ibunya sakumaha keur lapar ge nah eta tuh jeung mikir teh nyebutkeun hutang segala rupa engke kos beres tuang geus ibab keur larajo sinetron namun teh apa keur santai kakara ngobrolkeun da memang eta ge kudu diobrolkeun ngan momentumna kudu tepat lamun teu tepat mah tujuan sae kalahkah janten awon tujuan ibu nyebarkeun sametan gerah di maya sae da memang eta mah wajib ngan urang teh momen teu tepat mah caroge ge lain hayang lain teu hoyong maya ngan teu tepat teh waktosna Allahumma sholli wa sallim wa barik terakhir ana lamun geuleuh rezeki bubrak jeung bojo teh walaupun ceuk aturan fikihna beunang eta kada ibu-ibu tong aya boga pikiran kieu rumusna ieu uang suami adalah uang istri teu kitu kali tong kitu eta pikiran uang suami adalah uang suami gitu ari nu jadi milik ibu nu mana anu dipasikeun ku caroge si bapak yeuh penghasilan 4 juta masihkeun ka bojona 2 juta berarti nu jadi milik urang mah eta 2 juta tong dikotektak terus salaki keur di WC ge dikotektak dicokok dan duit salaki duit pemajikan tong gitu udah kan koret ada deui eta mah carita koret make deui nah nya ana tapi sanajan ceuk pikirna itu secara akhlak mah saena mah terbuka tong subur saling itu dan kayak rezeki sabaraha ngobrol jeung neng neng alhamdulillah ya aya rezeki teh saanu tah cekal ku teteh sakieu sakieu deui cekal ku aa raos sadayana kayak gitu teh untuk subur saling ya boga duit 5 juta bebedean 3 juta setengah 1,5 juta disimpan di sempil di jarokok supaya kalau setelah itu eta ieu tah ngaji geuting-geuting ingat kata jeruk kolor sekalipun ya supaya hanya kolor atau meureun ka handap gitu nah itu nah
cek kalau tema duit mah tongloning gede leutik esok dari mata leres ya masyarakat atos sok we teteh ibu bapak bisa jadi panitia Agustusan salah laporan tong gede 10.000 nah ada bisa jadi pascabadah gitu padahal 10.000 di dunia nage di canan da mau ngeuhi kana naon atuh masuk ke 12.000 beres tapi bisa jadi badan tak masalah di rumah tangga kayak gitu teu sakeutik rumah tangga awut-awut teh gara-gara eta masalah artos berenjeng teu sapira antara teu ageng maksudna tapi kusab teu jujur subur salindung akhirna timbul suudon jadi papasean badan nauzubillah summa nauzubillah min ya taeta panginten rohmah yang kedua rohmah teh nyaah batiniah nyaah batiniah wujud neng mutiknya akaana kacaroke lain pangmasakeun nu rasul tadi teh ngeunahakeun lain pangmanjangan panganyeuseukeun panyatrikaankeun pangmencetankeun jeung sajabina tapi mun wujud urang deudeuh nyaah ge kade perhatoskeun bojo urang caroge urang dina urusan ibadahna we salaki teh Pak tos salat tos tabu satu ini ditanya ke payu teu da kan teu payu mah tong balik cicingna di jongkok tong mikir gitu ya keun da rezeki geus anu ngatur gitu masa teh ya Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik punya rezeki terus anu ngatur ti Allah punya entar saudara Ibnu Athaillah ge ibunya istirahatkeun diri urang teh tina perkara nunggus ditangtoskeun ku Gusti Allah jodoh pati bagja cilaka termasuk rezekina bungahna susahna di leuwih mahfud teh tos aya tulis jeung catatanana pikumahaeun kahirupan urang teh urang mah tinggal menjalanina begitu nya insyaallah urusan ibadah mah eta kudu diperjuangkeun ku urang anan kaneng muti sami gitu mun teh mah benten pada melaksanakan saja bina teh silih geuing silih emut teh diantawisna eta dina urusan ibadah ibunya urusan dunia mah teu boleh dongengkeun geus pasti pada hidang maksudna nah dina urusan ibadah kana sok kahilangkeun nu terakhir ayo terakhir ieu teh terakhir deui ieu nya teh sabaraha kali ngomong terakhir ieu ya ada yang muti kade tos rumah tangga teh tong jadi ngurangan kadar ibadah urang biasana sok itu ukur gadisna ketol ka masjid pengajian teh daek dek rumah tangga teteh kunaon antara ka masjid lari ulun geus boga salaki nah urang ya atuh teu nganggo ge saminggu sakali berenang geus jadi ibu-ibu mah dina rutina leres ibunya lebar ya gitu neng muti pas sakitu getolna misalna ke gadis mah nah ayeuna geus rumah tangga tapi kade lain yang muti kultar palingna ya mata kuana kudu saling teh anger we urang teh minimal rutina berenang nu malam rebohna di Al Kausar anu poe Jumaahna di Al Mubarok di kidul dinten naon di kidul teh dinten Kemisna misalnya urang teh nah gerak bae ku ibu ku bapak lamun teh mun efek jeung lamun urang daek nengetan nu geretol ngaji mah biasana tadi nya seseueurna kana kahirupan teh rada tenang lah minimal dah make rada tenang heudak meunang wae papatah beureunan dinten teh oge kitu lain menang duit dari pengajian tara anu bagikeun duit ya dan menang papatah eta anu hate teh jadi rada lumayan lah ayeuna keur rada riweuh kaupahan kerjana kaupahan gerasa dan utara ngiring pangaosan da siga kemang ibunya dia majalah rago kemang ge hirup teh haur teh siga kemang aya kemang nu dipotan nu jaradi nya begitu ieu teh kemang teh jadi teh lain tara layu lain tara garing ngan teu eureun nyebor tanu tadi teh jami soleh teh lain tara salah ngan tara eureun tobat tara eureun ngaos gitu mata seueur mata pangaosan kitu mah disebut lagi siraman rohani ieu teh keur nyebor sugan ieu beres pangaosan mani ayeuna teh kuat 2 poe tanggeus 2 poe teh geus lemah deui ngaji deui
mah kitu. Al imanu yazid wa yanqus. Iman teh kalau keimanan urang teh naik turun sadayana ge sadayana lain ibu lain bapak unggul nu disebut ustaz nu disebut ajengan ge sami kitu naik turun. Nah geuning ngaran panjenengan anu macigan istiqomah we depan ngaji na mineng. Jadi ku mineng ngaji mineng ka ceborna, ku mineng ka cebor jadi sehat wae pepelakan teh. Dan minum di obat, minum di cebor gitu. Tapi coba lawan pepelakan tadi dicebor, layu tadi dicebor, garing tadi dicebor, maut kali itu nanti. Tak jadi gitu. Muntara ngaji bisa nah gitu. Tuluy layu keimanan teu ngaji, tuluy nepi ka garing teu ngaji kenewe, nepi ka maot hatena. Mun geus maot hate kumaha? Ciga pepelakan geus maot mah dicebor ge kada teu jadi deui. Hese dinu jadi lagi lila dek sirungan teh laras teh. Tajam iki mun hatena geus maot mah hese nerima papatah bisa sate mantul we. Kata kesageuning bojo ge geuning mun dibejaan ku cara ge sok loba nu nyangangan. Mah itu di masjid geus pujian geus kabeh apa pujian cocok sangat buta gitu teh. Sok terang ngaji lah geus mun dikaya ngaji sorangan tuh diingetan segala rupa. Nah, hese mantul we, mamam deui hate teh. Nah, mimiti berenang hariwah eta bisi ciri hate urang mimiti maot. Ibunya keun ari maot awak pada salah teh bakal daras teh. Ibunya bakal kamari teh pun guru ibu nembe ngantunkeun pangarsa panjenengan Aka Sofyan di Bandung Barat. Ibunya padahal anjeunna teh niru ka pasantren ka mana teh getol. Ibunya ngadoakeun wae ka pribados oge. Ibunya tapi dah geus waktos ternyata padahal kas disebut anom mah anom keneh lah. 60 tahun begitu nya kesempatan masana anom teh sanes anom kumaha. Ibunya tapi dah umur teu aya terang nya nantungkeun da pas kitu. Tah batak urang numpang meubeuh keun ari awak mah da aya masalah maot awak saat aja bakal rek nu jago teu jago, nu pinter nu bodoh, beunghar nu sangsara maot sareng awak mah leres teh. Dan hate mah tong nepi ka maot. Mata la tamut qoblal maut tong nepi ka maut hate sampai maut awak urang. Hate mah ngawe kudu hirup tuluy hirup hate mah. Insyaallah. Ya, eta panjenengan terus terakhir ya karunya. Kemudian sakitu mudah-mudahan sing nyeunah barokah manfaat. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Kemudian Idul Adha kami telepon insyaallah dinten Minggon punya di Indonesia, di Arab mah kaping ya dinten Sabtu. Ada beda negara Pak, waktu lagi beda. Ibunya toh jantan riweuh. Mudah-mudahan ibu bapak nu tos aya mangsa niat kurban rezekina sing kelas ditambihan. Ibunya anu teu acan aya niat, aya teu acan aya mangsa, mudah-mudahan minimal sok gerangan niatan minimal oge ayeuna. Gusti hoyong abdi kurban atuh tahun ayeuna dinu henteu mudah-mudahan aya kana yuswa atau payun kitu. Niatan teh minimal urang teh nya aya lah minimal ka hoyong. Margi upami teu hoyong-hoyong acan mah riwah urang teh nyata. Nya niat kamu terus aya niat mah insyaallah. Ke ku Allah dipaparingan jalan pikeun kawujudkeunana insyaallah. Sok caling sing laraos urang sasarengan ngadoa. Astaghfirullah Rabbana astaghfirullah minal khataaya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah
سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين آمين يا الله يا رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Nun Gusti Pangeran Abdi Sadayana lungsurkeun magpirah pangapunten Gusti ka abdi sadayana kaneh mutia oge adnan sareng ibu ramana oge ka ibu rama abdi sadayana lungsurkeun magpirah Gusti margi pami Gusti teu ngahapunten kana dosa doraka maksiat abdi sadayana tantosna abdi sadaya kalebetkeun kacabiskeun jalmi-jalmi nurugal bahkan cilaka fi dunya wal akhirah. Allahumma ya rafi'ad darajat ya Allah angkat derajat ibu rama abdi sadayana nini aki abdi sadayana mertua abdi sadayana nutos ngantunkeun nu masih kene jumeneng angkat derajatna muliakeun dunia akhiratna. Allahumma ya muhillal mushkilat nun Gusti gampilkeun urusan-urusan abdi sadayana urusan ibu rama abdi sadayana urusan bojo caroge abdi sadayana urusan murang kalih abdi sadayana nu sakola nu kuliah nu masangken nu milari ilmu nu milari pandamelan gampilkeun sadayana ya Allah. Allahumma ya kafiyal muhimmat ya Allah cekapan segala rupi kaperyogian anak sareng neng muti ya Allah oke kaperyogian ibu ramana oke kaperyogian abdi sadayana. Allahumma ya dafi'al baliyat nun Gusti raksa lemur abdi ieu jagi kulawargi abdi sadayana ibu rama abdi sadayana murang kalih turunan abdi sadayana jagi tina pirang-pirang balai sareng musibah. Allahumma ya Allah ya syafi'al amran nun Gusti nun dirasa ngadamangkeun kana setiap nu teu damang damangkeun sepuh-sepuh abdi nu wengi ayeuna nuju teu daramang ya Allah damangkeun bojo caroge abdi sadayana nuju teu daramang ya Allah damangkeun murang kalih abdi sadayana nuju teu daramang ya Allah damangkeun wargi tatangi abdi sadayana ya Allah ya Allah ya Allah khususkeun pilih aya kula wargina nuju teu damang bil khusus sepuh urang sadayana Haji Ucun nuju teu damang sing saengal dipaparingan kadamangan Allahumma ya mujibad da'awat ya mujibad da'awat ya qadiyal hajat nun Gusti nu maha ngaijabah kana setiap doa sareng pamaksana di tengah-tengah abdi sadayana aya dua hamba Gusti ning muti sareng adnan nu bade ngambah segala rumah tanggi berkahkeun anjeunna oge berkahkeun rumah tanggi abdi sadayana. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama' bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama' bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama' bainakuma fi khair. Allahumma alim baina ning muta'izan sareng dan khairi ya Allah kama alam baina sidi hawa nabi Adam alaihissalam wa kama alam baina sidi Nabi Ibrahim alaihissalam wa kama alam baina sidi Julaiha Nabi Yusuf alaihissalam wa kama alam baina sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha wa nabiyuna Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana minas sholihin paparinan aranjeun oge abdi sadayana murang kalih nu saleh solehah murang kalih nu saleh solehah
murang kali nu saroleh solehah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyika wa rasulika wa habibika al-mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nasalukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadajan dipungkas kahiji punten pisan abdi rada kira paos ternyata ti paling nyati nyampai masana seueur oge murang kali anu di abdi di ditu abdi kira paos dan rada pabaliut aja kawas hiji 2 kilo teh bapaknya rada siap punten pisan pilihna kirang ka perhatoskeun ibunya nu kaduana abdi sareng papiadeun tos lami saras nama ieu teh namun kahilapkeun deui maka ayeuna masih abdi teh kesempatan di mana we abdi tepang panginten didugikeun sanes bade agul payung putut maksana ibunya ieu mah sanes kedah meh seueur ka ditu teu da alhamdulillah ibunya murah kali teh tiap tahun oge tara kira ti 300 nu enal teh bahkan sampai lampu panginten teh ditampi sakali. Punten pangdugikeun teu aya nu dinyampai masih di abdi panginten tinggal inkarnasi ayeuna mah kanggo sahriyahna ieu mah naonnya tawis abdi sareng papian teh naon atuh tawis kadeudeuh lah mantosan secara maksimal teu tiasa kitu nya masana tah tiasa panginten mantosan samampuh pribados sareng papian di ditu di Al-Jumhuriyah panginten kanggo sahriyahna ku abdi di istilah nama atunya bahasana da di diskon lain kudu jual beli baju atunya dipotong pokona gitu nya mohon dipotong satengahna janten 50% gitu nya gitu mah dan kalau pangkal-pangkal ada siap punten pangintennya ku abdi teu kira katalinakeun tina bab eta kata ibunya anu kaduana oke ya itu boleh panginten ada doa sareng rerenan di ditu da abdi tiasa kitu kieu teu lepas ti doa para sepuh para wargi sadayana mudah-mudahan sim kuring sakula wargi oge sadayana keluarga besar di ditu di pesantren dipaparinan ka istiqomahan ka ikhlasan ka kiatan lahir batin ibunya bagi emut saupun guru kapungkur nambahan budak pasti nambahan masalah nambahan santri pasti nambahan segala rupina gitu ibunya oke kalau saat panginten SMP na pada akreditasi deui kaping 25 ayeuna ibunya kan tahun 5 tahun kapangkaratos ayeuna pada akreditasi deui pidoana mudah-mudahan kenging nilai anu sae ibunya kenging kapercayaan ti pamarentah sehingga nya mudah-mudahan aya dina kasayan kabarokahan. Nasalukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah. Oke, ngaturkeun ibu nuhun kasaneika mingahan ka winjual mana sakali panginten asbab wasilah mantena wengi ayeuna pribados tiasa silaturahim sareng ibu bapak sadayana mudah-mudahan kapayuna rutina tiasa jalan deui tujuan utama sanesna naon abdi hayang ngiring ulu dieu rutinan teh intina mah tiasa tepang silaturahim ibunya sanes panginten abdi sadayana nu tamingan eta mudah-mudahan sehingga tali ukhuwah ieu tong duikeun ka pegat hatta yaumul qiyamah
Terus ini namanya zaman kieu geuningan da pengajian terakhir moto mata urang teh mau tukang foto sorangan we. Jadi foto ibu gitu. Kebiarannya budak santri ibu. Nah, bantosan ibu nu sok aya dina HP nya, bantosan teh hiji subrek YouTube. Ibunya subrek YouTube dan ibunya YouTube dan masih ngamisim kuring kumaha di paparinana. IG nage aya, IG pondok, IG nasi tapi na IG mah rada lagi. Facebook na oke aya, sok-sok ngahaja live streaming panginten Facebook mah Dede Jamur ibunya. Oke nu sanesna naon eta mah sanes babaragaan terus we kondisi yang sok artis lain atuh ceun. Dan ieu mah eta we barudak teu aya nama kitu barudak. Diajarkeun sadayana. Tak di pasar teh nya sadayana mah di pasar teh mah di mana-mana ge saking kitu we nya sagala rupa diajarkeun. Tak acara di pasar teh full pure sadayana santri, menyakal kamera santri ayeuna mah ibunya anu ngecek sound santri di pasar tren mah asal rupina we diajar ayeuna ge akreditasi teh ku para santri we seuneu di barantosan para guru da kitu aturanana nuhun di nya da siap da piduana kanggo punana da sami urang kali abdi ge di pasar tren teh di abdi da di abdi nyelira mah bedanya ka budak sorangan mah gitu budak beda di ka bapana mah di polototan teh da teu sieun gitu. Nu kahiji urang lihat teh ditubihkeun ibunya di Jawa Timur di Lirboyo panginten kelas di SMP nih. Nah urang kawitan di Padang eta budak alhamdulillah ku Allah di paparinan bageun doa sadayana ibunya di Padangkeun anjeunna mah teu pernah ngeluh kumaha ayeuna di Jawa Timurkeun ge adem-adem we gitu. Atuh ayeuna ge alhamdulillah ibunya di Al-Falah di Al-Falah 2 di Nagreg ibunya oge panginten sanesna pidoana mudah-mudahan sing aya dina kabetahan ibunya murang kali ibadah surisna oge murang kali ibu nu masantren di mana wae ibunya abdi nyeroskeun kieu teh sanes kedah ka ditu di dieu seueur utamina panginten di pasantren urang sadayana di Al-Mubarok di Al-Ihya oge di pasantren anu sanesna oge panginten ka Darun Nasab Pakai Taman ibunya di Nurul Zaman Pak Dai Cecep terus ke pasantren di Cicalum oge Pak Dedeng nu bade diajar Qori pangintennya supaya sae ngaos Qur'ana qiraatus sab'ah di dinya ibunya itu Pak Dedeng teh juara nasional ibu ya katanya eta teh qiraatus sab'ah nanti eta teh sanes biasa-biasa eta teh rekor nanti ibunya anjeunna teh dan anjeunna mah lagi nyarios we kitu pangarsa ajengan mudah-mudahan sadayana singkirnya ilmu anu manfaat barokah fi dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Hatur nuhun sakalian salam matos ka sadaya kulawargi jemogi istirahat insyaallah saya status biasa tepat silaturahim deui. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.